Kang Mangun Catur Gentra, Kang Mangun Cinarita. Acarius, kaayaan di nagara Alengka Dirja. Kiwari nuju sedih kingkin runtik panggali marga neput walungan yamunan utrus naka walungan silugangga kiwari mudal ngeem saware nagara Alengka Dirja. Caah batur, caah, caah. Caah batur. Kocap pawonten. Acarius. Patih Suwanda kairing para narpati nuju jagi kaayaan dina nagara maespatinya eta. Di sisi walungan silugangga. Sapa metalipun Patih Suwanda. Sumantri satria tandang alaga lir kadia katon malela mapak yuda ingalaga ingalaga kakang Semar. Iya dong. Kakang Narpati Soda. Abdi Gusti, balik dia, balik dia. Kau yang ada.
tak nyiksa karena diri. Segala ular ekleui mata nyiksa karena diri. Singkang kepiwarati enggal anu kacarios ngawiyosaken di wewengkon sisi walungan silugangga anu kiwari nuju mancang krama Prabu Arjuna Sasrabahu kairing Putri Satoma. Di sisi walungan silugangga Patih Suwanda kairingnya takunar Patih Soda anu sami ngajagi kayaan di sisi walungan atuh tekan tunnya tasembar patrana yang ngiring ngajagi oge para pawongan sadaya dina waktu seharita. Gun nirbang sakedal dateng lisan ewat dalan kak
Kang Narpati Soda. Ulah, Nun Gusti. Abdi Gusti Narpati Soda seja ngajagi kayaan di sisi walungan ieu. Di palih kidul, palih wetan, palih kaler. Sadayana aya nu ngajagi para Narpati Gusti. Saya aman. Tepi do damel, ugi kadenget ayeuna aman Gusti. Kakang Semar. Iya, Nun. Kasepuhan cenata. Kapayun, Kang. Aduh, aya anakmu. Semar Patranaya mun yang kakeun salam kawilujengan ka juragan pangaulaan Gusti Pati ditampi kakak oge ka juragan Narpati nampi nuhun kakak Semar nampi nuhun atuh dina sajeroning ayeuna pancang krama pamudah-mudahan teu aya pancang pakewuh mulus rahayu gamblang salamat ayat nuhun kakang Semar daging yutik kaula tetiasa lami Gusti Pati jalaran kaula badi ngajagi dari matrol ini keayaan di sisi walungan sami kaula kakang Semar hapunten kakang bakal dikantunkan uyuk sumangat nun tesawius tesawius kepat kumampah lugan niraya lumun duh lugan niraya lumun duh mampi itik wiraya ngerana ya wiraya ngerana Ujang. Wakulan. Sajeroning kieu teh Ujang mancang krama, Ujang. Laras wae. Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu. Nuhun. Nuju lalayaran, Ujang. Mohon. Putri Nage Sadomas, Ujang. Sadomas teh 800, Ujang. Mudah-mudahan teu aya nanaonnya, Jang. Amin, wae. Heuh, kitu ka Akang Ilaing kasih cepot ka dieu. Oh, mangga. Jang. Abdi, Pak. Cika dia jang, kan dia jang. Kang, kepayun sana, Kang. Kang. Aduh, si Akang di mana wayang. Sokat taji melati di Palasari. Anu jadi sisi cai. Anu jadi panjilekan kabayangkeun nu jadi kembang lamunan enakeun ya kan sora angin jeung cai anu ngaguru sada walungan cipele jika anu ngageroan mawa peja enak sekali Kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bertemu lagi sama saya Astra Jingga. Iya. Bagaimana semuanya keadaan sehat? Alhamdulillah Kang. Alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Mudah-mudahan walaupun di masa sekarang itu kita banyak pandemi ya. Iya betul. Kita itu tetap waspada.
tetap melaksanakan protokol kesehatan. Di antaranya memakai masker, ya, mencuci tangan, menjaga jarak, dan yang terakhir menjaga jangan berkerumun. Nah, ini dia nih. Apa gitu kan? Jangan berkerumun. Walaupun demikian, tetap seni dan budaya itu harus kita kembangkan. Karena ada solusi yang lain, yaitu adalah virtual, betul? Betul. Jadi semua masyarakat bisa menikmati, betul? Betul. Mudah-mudahan acara virtual itu bisa ngisah lancar sedainya, iya, betul, Kang. Alah, jika sudah boleh. Dola, dola. Saru. Naon. Itu. Iya. Jika berat gitu. Kata. Iya, kur ngalabuntur. Loh. Kur musuh, video. Dah, wayah kieu ngusuh. Manehna mah diwala. Hayu urang lalajon da wala. Heeh, sok tiola tiola. Kayon katiuping angin anjerah ruruhing puspita. Sumawur ganda mengembang kongas tumaduging grana tumaduging grana sum garci tengkas marat garci tengkas marat tunda lampah pati suanda sejang ajagi kayaan di sisi walungan silunggangga gentos windur si tengkawi hawiosaken marga sopana marga jalan sopana alas pring gading ancala aya leutan buta-buta nyaeta ti nagara Alengka Dirja anu dilulungguan ku Prabu Dasamuka kitu kaayaanna sapa metalipun Prabu Dasamuka yo Prabu Rahwana tinakeun dengane pun Pendrong Alatria. Thank you.
Kumpulkan teman. Kumpul. Denawa hempat merbayaksa, denawa hempat merbayaksa, satengahing marga. Prabu Dasamuka nung mimpin. Serangannya tak ke negara Maespati. Gun nirahangan tika. Hei! Senopati apakah harap diukna Senopati?
Abdi Gusti nyanggakeun salam baktos mugi katampi oge siap nandunkeun jiwa raga pikeun melaan lemah jai Gusti. Gusti nu janten pupundeun ing ati sembaheun abdi-abdi saasi nagara. Mangga Gusti siap perang kaula nun siap. Abdi oge sami Gusti siap. Abdi nandonkeun sagala rupi aya sertifikat-sertifikat bumi abdi bade ditandonkeun bae tong. Iya. Siap berjuang. Abdi ge sami Gusti siap berjuang. Abdi ge parantos wawartos ka pun bojo. Muhun Gusti mangga siap Gusti. Yah, purwa dihaturanan linggih para senopati sakabeh. Sabenerna kaula teh ngarasa nyeri hate ku alatan ningali kaayaan rahayat ting karocek patani ting jererit sawahna ayeuna hampir jiga sagara gering nang tungalang layung mikiran ieu nagara jiga loba musibah dina kiwari sabagian-sabagian nagara urang kakueum pati senopati kumaha carana yeung ngungkulan kajadian nyeri kana ati lamun inget kana kanyarian-kanyarian rahayat. Leres Gusti, leres pisan. Hawatos urang hayakeun perlawanan we. Bener rai. Ae ku hal sakitu payahna maneh pati jeung senopati. Hayo geura kumpulkeun tanaga jeung pikiran dina ayeuna keneh urang jorak ka nagara Maspati kitu sabenerna rai. Can sudi rasaning ati lamun kaula can nenjo bugang nasi sastra bawai. Aduh, saya Gusti. Permios Gusti, abdi ayeuna keneh bade ngabantun pakarang-pakarang anu sareukeut Gusti. Yah, beral. Kitu kaayaanna ye Prabu Rahwana nyaeta sajangan jorag ka Prabu Arjuna Sastra Bahu anu kiwari nuju mancang krama lalayaran kairing Putri Sadomas. Kitu kaayaanna acarios alutan denawa ti nagara Alengka Dirja parantos dumugi ka sisi walungan Silukangga. Narpati Klinggapati nampi laporan ti Narpati Surya Maketu. Sorak kenyah Ladria. Aya serangan. Tangan demam,
emang ewoh pakulingan rana. Iya pakulingan rana. Wois datang nih datang ademan ewoh pakulingan rana. Dedayo kang samia prapta, dedayo kang samia prapta, eka lawang. Prabu Dasamuka, Prabu Dasamuka parantos dugi ka payuneun. Narpati Soda Gunirahangan tiga. Mana raja sampean? Ulang halangan jalan ai? Delok kapisan. Tega prajurit kaula ditandasa ku anjeun. Ulah loba carita. Kaula tengena kaula ieu nagara kaula kakeum ku cai anu lebleban hay. Geus rungsing geus teka itung lobana karugian kaula. Kaula digantian ku duit ya. Teu bisa digantian ku duit. Utang pati bayar pati, utang wirang bayar wirang, utang lara bayar lara sia. Ih belegung sia. Aing jadi sangsara sia euy. Kamana karep dasar teu nyakola sia teu nyekul. Dasar teu ngotak sia. Mana raja sampean ku kaula bakal wejek ya. Lamun kitu carana mah nangtang yuda ka kaula sia. Yah. Saha nu teu wani podaran sia kuy. Coba. Iya. Siap. Makhluk bedeh teuing para narpati masing pati itu mekaning perlaya. Ae wong bagus ulah ngahalangan jalan kaula. Kaula kanyarian kaula bakal laksana ieu kaula rek maehan raja anjeun wayahna maneh ulah pipilueun. Jadi kewajiban kaula. Can sudira saning ati lamun kaula can pangih jeung raja anjeun. Aeh wayahna mundur. Lamun maneh hayang salamet moal dipodaran ku kaula. Ayuh maneh ayeuna geura indit. Ulah ngahalangan jalan sabab kaula rek maehan raja anjeun. Urang cekal sabuk bilang tatu takarlu dina geder pantar tan pantar gundayun jeung kaula.
Aji Mulata, Aji Mulata di tengah Kadijaya, hai. Rasakan Rahwana. Penasti kersah yang dumampara. Ia cakabe suara ambles kanati koro Rahwana. Sakara-kara nanging Rahwana ngagaduhan ajian Pancasona kali Harawarontek asal getih ngecelakana taneuh salirana bisa hudang deui kitu kaayaanana. Samperang Rahwana hudang deui kia aduh kia lompat ka mana sia bangsat. Kitu jeung kitu ya Rahwana sababaraha kali dipentang ku Bambang Sumantri atana Pipati Suanda nanging Rahwana ngagaduhan ajian salirana tiasa hirup deui kitu kaayaanana. Yah ku aing sugan kudu dibobodo ae. Rasakeun ye pedang aing bangsat. Oh.
teu sakerel-kerel sia. Bener kitu bae teh. Rupina mah kitu kula. Teu usik. Hiji, dua, tilu. Bener. Mati sia. Tos pasti. Aduh. Beudeuh teuing sok rasana. Gusti nah. Nah kebayang bae deudeuh teuing sok rasana. Barang sumanti nuju ngahuleng raga meneng. Ras emut nyaeta ka rayina sok rasana. Dina waktos harita rahwana sakilat nyandak pedang kangkang. Atuh sumantri masing pati tumekaning perlayan. Ya, aduh, modar maksat, modar sia. Ampun rahwana, ampun rahwana, modar maksat. Ya wis kena dihin pinasti mapak baya kena lara tumungku. Modar bangsat. Ya Arjuna Sasrabahu tenyo pati mane geus modar bangsat. Kitu kaayaanana Patih Suwanda masing pati tumekaning perlayan. Alam pawayangan ngagambarkeun siloka manusa nu gumelaran di Marcapada. Nyaritakeun adil jeung murka salah jeung bener. Dina waktos harita sumantri sasarengan deui di beda alam sareng sok rasana. Sakitu nu kapihatur bebosa panon carang sabagan di tedak timbanganan. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang si gotaka.